Udut we, Oh, si udut. eta teh mun ngomong teh mun can Santai. beres sok langsung nempas-nempas wae lamun ngomong bereskeun heula. Di dinya mah. Urang mah ngomong kematahan ka Lain didinya. kitu, lain kitu lamun ngomong hiji-hiji. Didinya kan selain supir, lamun dipateng supir kudu narima. Didinya mah. Urang mah nyamar pemasukan ka didinya. Masukan naon nu diasupkeun Didinya nyeun masalah wae. Didinya mah pangih we didinya sok riweuh urang Mah mah. bener didinya Lain-lain mah. kitu Iya. didinya mah. Mus ngomong patahan tuh nanyakeun ieu. Patahan kari-kari didinya mah kumaha nya? Balik anjing Lain didinya kitu mah. mah, Cok. Urang pun ngobrol serius, serius, ngobrol serius urang. Teu narimakeun, Narimakeun didinya mah. supir ngomongan teu narimakeun didinya. Teu narimakeun naon. Tadi cek urang gitu dinya jawaban lain. Apaan lain teu apal hartina urang mah. Urang Jelas mah heula. obrolan ti barudak. Lain didinya ngindahkeun. Iya, Iya, takut paling ieu tah sok.